datang waktu sholat kadang bedug di masjid. Atuh emprakna tong saware-saware. Iya, terima kasih. Percis anak TK. Ajakal aing emprak. Nah di mana na bedug di emprakan? Mang manuk di emprakan. Aya ilmuna teu teu sembarangan. Sok ayeuna aya aki-aki datang ka masjid rek nabeuh bedug. Datang budak ngora direbut panakolna, uing nabeuh bedug kieu dah. Ki aki nabeuh bedug. Carekan aki-aki koloyor ka jero mushola ka jero masjid ulah nabeuh bedug takol bedugna teu make ilmu ibu kalau luar kabeh dak jelema gelo ngadulang subuh-subuh disebut lagi jelema warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sarra bihi lailan minal masjidil haram bi Makkah ilal masjidil aqsa bi Palestin
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Wa qala aydan sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama bin indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'un. Al-mukarramun wal mukhtaramun, mulia kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, para guru, para kesepuhan, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, bil khusus guru urang sadayana Al-Mukarram Bapak Kiai Idris beserta keluargi sareng sepuh-sepuh urang anu sanesna hapunten teu disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana dipayun mangga urang doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, ditambih keberkahan sareng kemuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin ya Allah ya Rabbal. Akhirul kiram, pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad. Insyaallah didoakan para panitia sareng masyarakat Bangkono sadayana sing ditambih barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Naon tos dikaluarkeun baik harta, tenaga, pikiran dikeun terlaksanana acara pangaosan dina wengi ieu. Mudah-mudahan dibalas ku Allah Subhanahu wa taala dengan pahala yang berlipat ganda di dunia dugikeun ke akhirat, amin. Aparatur pemerintah nu sami hadir, bil khusus Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Lurah, hilap kasadayana Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, para pemuda-pemudi, santriin wal santriat rahimakumullah, hamba-hamba Allah yang dimuliakan Allah. Biasa sekedik diangkat volume. Jamaah sekalian, hamba Allah yang dimuliakan Allah, dipayun selaku tanda kehormatan dina agama orang nu mulia, mangga orang sami-sami muji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah orang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat, dipasihan kene kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala keur milari kariduan Gusti Allah dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mari sama-sama kita syukuri nikmat yang teramat agung ini. Mudah-mudahan kita semua Allah jadikan termasuk golongan manusia yang pandai bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, hilap kasada kulawargina, para sahabatna, sareng urang nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan sing dijantankeun umatna
akhirat kenging syafaatul uzma gin di yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati diisrokan dan dimi'rajkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling dimuliakan Allah. Seluruh anbiya mursalin sudah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hanya setiap manusia yang dimuliakan Allah, mereka yang punya iman, pasti imannya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Adam alaihissalam setelah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah tempatkan Nabi Adam dan Siti Hawa di alam surga. Allah turunkan siapa? Iblis, untuk menguji iman Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Adam digoda ku iblis di surga. Nabi Adam diciptakan ku Allah, langsung ditempatkan di alam surga. Urang mah jalma biasa, cicingna di alam dunia heula, insyaallah mudah-mudahan sing lebat ke surga, amin. Ya Allah ya Rabbal. Apa ujian Nabi Allah Adam alaihissalam? Pertama, Nabi Adam dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala jangan sampai mendekati satu pohon. Di kitab disebutna syajaratul khintah, tangkal khintah nu teu meunang di deketan ku Nabi Allah Adam alaihissalam. Tapi ternyata disinilah iblis hayang ngancurkan iman Nabi Allah Adam alaihissalam, sehingga ketika iblis diam di itu pohon, Nabi Adam lewat. Nabi Adam naros ay ajeun saha? Cek iblis langsung nipu ka Nabi Adam, ana Jibril. Iblis ngaku jadi malaikat Jibril utusan Allah. Aqsamtu billah lakana minan nasihin, kaulah diutus ku Allah keur nganasihat anjeun di surga. Lila-lila ngobrol jeung iblis, nu akhirna cek iblis, lamun anjeun hayang salilana cicing di surga, sok mangga geura dahar ieu buah. Iblis nyebut kana eta buah na tangkal khintah, nyebut nate buah khuldi, buah kekekalan. Nabi Adam naros ka iblis, ning anjeun bisa cicing di dinya au kaula mah boro-boro cicing na tangkal eta ngadeukeutan ge teu meunang. Cek iblis, mata kaula cicing di dia ge sabab kaula mah malaikat, anjeun mah jelema. Mun anjeun hayang salilana cicing di surga, sok geura dahar ieu buah. Lila Nabi Adam berpikir, loh akhirnya karena iblis cerdas cerdik, iblis pinter ngahasut. Lila jeng lila Nabi Allah Adam jeng Siti Hawa, kata apa Nabi Adam dihasut ku iblis, Siti Hawa kekeh ngarek hayang ngadahar eta buah. Cek Siti Hawa, cow atuh cenah Kang pangalakeun buahna hiji mah, asa katinggalin aku bagus abad eta buah. Cek Nabi Adam ulah geulis bahaya, kekeh nu teu meunang, kekeh nu hayang. Akhirna Nabi Adam nepikeun ka nyandak buahna hiji, kemudian didahar ku Siti Hawa hiji, ku Nabi Adam hiji. Berhasil iblis menghasut Nabi Allah Adam alaihissalam. Tapi karena teu aya ridho Allah, Nabi Adam ngadahar hiji, karak nepi kana lebah ti korok karupeupeus, kabur pecah eta buahna. Batak jadi wezakun, cek urang Bogor mah tengok, cabak pada beung urang anu ngabendul setik di dia. Siti Hawa ngadahar hiji, ai awewe meureun leuleus kulitna lebah ti korok maliwat kan lebah dada beulah jadi tilu, nu dua cicingna dada, nu hiji lumpat ka handap nyempil, ting belah mana can kapangin nepi ka ayeuna. Cicing budak sia moal kangarti ya. Eta mah bagian maberang dina bab khitan. Karena di urang alhamdulillah, lamun nyunatan budak leutik lalaki di urang masuk masih ku bengkong. Da baheula mah boro-boro aya bengkong, boro-boro dokter spesialisitan cara ayeuna bengkong ge can aya baheula. Makana Nabi Allah Ibrahim alaihissalam keur disunatan ku sorangan Nabi Ibrahim. Ditekankeun kana batu digeprek make kampak.
harita umur Nabi Ibrahim disebut dina kitab nage Ibnu Samanina Sanatan, budak umur 80 tahun. Nabi Ibrahim disunatan umur 80 tahun tapi masih disebut budak kene. Naon sababna? Di zaman harita jelema paranjang umurna aya nu sampaikeun ka 1000 tahun. Patak wajar umur 80 tahun masih budak kene. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidinya turun teh kabelah dieuna syariat khitan teh. Mun nyunatan budak leutik lalaki sok bengkong. Bengkong teh singkatan cek urang Bogor mah pagawean bengkong teh ngajebeng hareupan nu ngongkong. Patak disebut we bengkong. Kabelah dieuna deui lebih modern lagi. Aya dokter spesialis khitan. Budak rek disunatan dicandak we ka dokter. Langsung disuntik baal heula. Cos disuntik setengah jam titah ulin. Beres ulin setengah jam balik deui ka ruang dokter. Budak digolerkeun aluhur meja, ditarik geuning make gunting ka luhur ka gigir karak dilaser. Beres disitan karak geuning make laser dijepretan siga sagede pulpen. Hangit we ka ameu siga daging kabeulem. Beres dirinya candak kuih isuk dihitan sore geus bersih geus bisa make calana. Ku bengkong mah budak sok dibura sok dijampe raheut lain disuntik baal siga ku obat generik atau napi ku obat kimia, tapi ku bengkong mah budak sok dijampe. Da bahasa kolot baheula mah istuning jampe baheula. Bos ibu geuning rek ngalahirkeun anak ceuk mah beurang neng cenah heujeunkeun manu ngajampena jampe bahasana. Cek mah beurang auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wau matak wani oge wau. Yupkeun kana beuteung ibu ngapuru usut lahir alhamdulillah. Eta teh ku bahasa jampe bae. Kos bapak-bapak ning balik di sawah mangul pacu lepas arit meclang datang ka imah baperang kedan nih bapak incok. Cek pamajikan jampe kasih abah kan itu bah jampe bahasana gitu. Cek si abah coba bawa cenah ka dieu jampe cenah ku aing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok wayam jago cok torolong tiup cager. Awas ulah percaya kana cok torolong. Lain ku wajurag-wajuri da mah beurang disebut kapi wa kajurug mah ngambek. Cek mah beurang aing teu boga wajuri cek mah beurang. Eta ku auzu jeung bismillah na yakin kana kalam Allah, yakin kana maha murahna Allah, dikabul doana alhamdulillah. Ai jelema cenah keur sakarat ceklek napas geus nati koro. Cek si abah baga dia orang jampe cenah ku aing dijampe ku si abah ngan ngajampena teu bismillahan. Cek si abah mursia mursitu umursia ngan sakitu maot harita keneh. Maka nomor kahiji wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin. Urang ibadah ka Allah kudu nepikeun ka bijil al yakin. Al yakin sebagian ahli tafsir memaknai al yakin dengan al maut. Hartosna hirup keneh di alam dunia wajib ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah. Cek Sudan Kalijaga mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yuk sorak-sorak hore. Mumpung Allah masih sehatkan kita, Allah masih hidupkan kita, gunakan nikmat hidup dan sehat ini untuk beribadah kepada Allah. Eta teh disebut Sunan Kalijaga ngaran lakob aslina Raden Syahid. Kunaon disebut Sunan Kalijaga? Menang tugas di Sunan Bonang. Titah musyahadahna ka Allah, titah muraqabahna ka Allah. Cek urang Bogor mah tapak diuk di sisi wahangan tapi kalukutan awakna. Soke bayangkeun lamun jelema diuk di sisi wahangan tapi kalukutan awakna kira-kira sabaraha taun eta diuk. Batak wajar tapi ka meunang gelar Sunan Kalijaga. Ayeuna ge lamun musim kuring loba nurutan ngan tibalik Sunan Jaga Kali. Karya we jeul sisi wahangan. Nu sok aya. Tukang musep moal maju hirupna. Oh maju seetik nyebur wahangan harapna hesa hobi mah
Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Adam diuji imannya oleh Allah. Nabi Allah Idris sama, semua anbiya mursalin. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam diuji imannya oleh Allah. Bahkan Nabi Sulaiman dihadapkan dengan 3 pilihan. Khayyira Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki. Nabi Sulaiman dihadapkan dengan 3 pilihan, ilmu, harta, jabatan. Nabi Sulaiman seorang nabi yang punya sifat fatonah, pinter, cerdas, cerdik. Mustahil ayah nabi bodoh. Tidak ada nabi Allah yang bodoh. Nabi itu cerdas, pintar. Bahkan di Bogor ayat nurutan yang jadi nabi. Tapana di mana? Di Gunung Salak. Menang 40 poe 40 beting. Turun tapak ngaku menang wahyu. Akhirnya mengajarkan ajaran sesat kepada umat. Di fatwa MUI Pusat bahwa ajarannya sesat dan menyesatkan. Penjara 5 tahun. Ini yang disampaikan Rasulullah, wa ulama'uhum syarru man tahta adibis sama min intihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Kata Nabi, nanti di akhir zaman akan bermunculan manusia-manusia bodoh mengaku menjadi ulama, bahkan ayeuna geus ngaku jadi nabi geus suararani. Eta buktina nu tapa di Gunung Salak ngaku jadi nabi, ngaku jadi utusan Allah. Tadina asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, syahadataina jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna, ngaran Nabi Muhammad dipijen diganti make ngaran manehna, ngaku jadi utusan Allah, ngaku menang wahyu. Ternyata setelah diteliti lain menang wahyu. Orang keur maehna tapa di Gunung Salak tipe tingkat irisan awakna hayangan ngopi. Numang mawakeun kopina Mang Wahyu ngaranna. Wahyuna teh eta we kopi meureunna. Naudzubillah, ini Allah karim subhanallah. Akhirnya tidak lama setelah Gunung Salak ada yang ngaku jadi nabi, pesawat Sukhoi buatan Rusia nyebur di Gunung Salak, nyungsep 42 orang nu maut. Inna lillahi wa inna ilaihi. Itu pesawat antik buatan Rusia, pesawat canggih. Bahkan pilot anu dikirim ke Indonesia, pilot paling mahir di Rusia. Itu pesawat muatan manusia bisa manuver di udara seperti pesawat perang. Berangkat di Halim Perdana Kusuma di Jakarta, wartawan-wartawati termasuk pejabat Indonesia yang ada dengan hubungannya kaitannya dengan Menteri Perhubungan akhirnya ikut meliput. Hayang nyaho ieu pesawat Sukhoi teh kos kumaha hebatna. Berangkat di Halim, datang ka luhureun Gunung Salak, nyungsep didinya. Akhirnya 42 orang nu maotna. Timbul berita ke Rusia, pesawat Sukhoi nabrak Gunung Salak. Presiden Rusia terpercaya nelpon ke SBY. SBY kenapa nggak bilang-bilang kalau di Bogor ada salak segede gunung? Salah macam beritana. Lupa orang itu masuk dibaralikeun beritana. Tak kula sok ngebalik-balikeun berita. Kudu sing jelas beritana insya. Sekarang banyak berita palsu di TV, hati-hati. Dan lila aya berita kiamat na TV. Kiamat akan terjadi tanggal 12 bulan 12 tahun 2012. Digambarkan dunia bakal poek cahaya matahari mual keluar. Ibu-ibu riweuh isuk-isuk lalu lompat ke pasar ngaborong lilin. Bapak-bapak nyarian obor. Budak leutik, budak sakola lalu lompatan nanyakeun ka guruna, "Pak Ustad, Pak Ustad, kalau prente emang kiamat naon?" Allah gambarkan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, idza zulzilatil ardu zilza wa akhrajatil ardu asqa wa qala al insanu ma. Ibu ngeunah tinggal ha. Ini ujian keimanan manusia. Nabi Sulaiman diuji imannya oleh Allah. Di harapan Nabi Sulaiman aya harta, kemudian ada ilmu dan ada jabatan. Cek Nabi Sulaiman, kalau saya langsung pilih harta, saya jadi orang kaya.
mungkin saya kaya hanya dalam relatif waktu singkat 1-2 minggu atau 1-2 bulan. Saya akan habis lagi harta saya. Kenapa? Saya punya harta jadi orang kaya, belum punya ilmunya. Kalau saya langsung ambil jabatan, saya menjadi seorang raja, sementara belum punya ilmunya. Jangankan memperluas wilayah, mempertahankan yang ada pun saya belum tentu bisa, kata Nabi Sulaiman. Kenapa? Belum punya ilmunya. Akhirnya fakhtarul ilma, Nabi Sulaiman pilih ilmunya dulu. Geus benang wa ilmuna ku Nabi Sulaiman, harta benang, jabatan oge benang. Akhirnya Nabi Sulaiman menjadi raja yang paling kaya di saat itu. Alhamdulillah. Daun dasarna ilmu, imannya kuat. Kita sama umat di akhir zaman. Allah kasih kita harta, Allah kasih kita jabatan. Kalau sudah punya ilmunya, insya Allah bakal maslahat dunia akhirat. Banyak sekarang pejabat-pejabat tinggi yang tidak punya ilmunya, akhirnya korupsi di atas. Betul. Uang rakyat dimakan, kita kumpulkan setiap bulan, setiap tahun di pihak desa, mapai ke tiap lembur, ke tiap daerah, bayar pajak itu, pajak iya, semua dilunasi, semua dibayar. Nges diluhur, dikorupsi ku jalan nukar itu. Yang harusnya itu uang rakyat untuk ke rakyat kembali. Betul. Kenapa? Ini dasar akidah, dasar ilmunya. Kenapa? Tipis. Ada orang kaya banyak harta tapi bodoh, akhirnya habis juga hartanya. Tetangga sim goreng benghar, loba duitna, beli motor ninja 50 juta. Hawa atoh boga motor anyar, lumpat ke jalan raya ngebut, teu make helm acan. Dan jelema mana bodoh, teu apal karena hukum di jalan raya kos kumaha. Datang ke jalan raya, kapangi aya polisi keur ngarazia, langsung dieureunkeun, prit. Cek rumah motor kunaon pawing dieureunkeun sia ditilang, kayak gitu teu make helm. Akhirnya ngodok kantong aya duit cuma 50.000. Daripada motor ditahan polisi, akhirnya dipakai mayar tilangan. Balik ditilang polisi, dasar jelema bodoh. Di jalan keneh motor beak dicarekan. Nyalahkeun motor pugu maneh anu salah teu make helm. Gara-gara sia aing ditilang polisi, motor bisa ngajawab ge henteu. Balik datang ke imah, motor digulingkeun, disepak, diciduhan. Akhirna ieu motor dijual deui. Duitna dibelikeun kana helm. Jelema bodoh ieu tuh. Beli helm nage 2, nu hiji dipake, nu hiji dijingjing, lempang ke jalan raya dengan polisi nu kamari nilang. Saya datang ke hadapan polisi pelengak, Pak, ning wing tadi tilang deui. Cek polisi aing rek nilang naon sia mah motor ge henteu. Polisi penasaran, ai sia saha cek polisi teh pas dibukakeun helmna. Oh, sia teh nu kamari tilang ku aing horeng jelema gelok disebut lagi jelema. Naon sabab teu make ilmu helm deui. Teu make ilmu, ieu keur ngomongkeun ilmu lain helm. Jemaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah, ujian keimanan. Hasil Nabi Sulaiman ilmunya jadi seorang raja yang kaya raya. Nepikeun ke Nabi Sulaiman mah 1000 pamajikan lagi. Subhanallah, ieu mah buset. Naon buset? Subhanallah. 1000 Nabi Sulaiman mah pamajikan. Pak, Nabi Sulaiman 1000 pamajikan tapi bager kabeh. Alhamdulillah. Urang mah hiji ge pamajikan. Geus tong seuri. Rumasa ieu. Aya keneh sok nyamurut ka salaki lamun teu dibari duit aya. Tong ngacung tong. Allah karim subhanallah, ieu masalaki balik usaha teu mawa duit manyun aseupan pindah kana sumur. Di isuk nepi ka sore meuni teu senyum-senyum. Nepi ka sare mere bujur ka salaki. Cek salakina bodoh teuing aing rumasa pedah mere 10.000. Teu aya reungit ngeong plok kana bujur pamajikan. Cek salakina mah teu arateun. Dipangnepakeun ku salakina nepak reungit. Pamajikan malikan mere 10.000 yang sagarupa. Batur mangnepakeun reungit. Biasa keur moneter masuk loba salah paham, betul? Betul? Ayo kembali ujian keimanan manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji iman oleh Allah. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun ku istri tercintana Siti Khadijatul Kubra.
Dalam sejarah dikatakan Siti Khadijah seorang janda kaya raya, banyak hartanya, tapi dermawan, baik hati. Usia 40 tahun akhirnya dinikah ke Rasulullah. Nabi di saat itu baru 25 tahun usianya. Kermejirna jajakan, kermejirna gagah tanaga, menangkan randa usia 40 tahun. Ini membuktikan bahwa Rasulullah bukan karena nafsu menikah Siti Khadijah. Allah karim subhanallah. Akhirnya Siti Khadijah saking dermawannya, baik hatinya, semua hartanya dipasrahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Umacek Siti Khadijah, ya Rasulullah, silahkan ambil semua harta saya, pakai li'i'la'i kalimatillah, untuk menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala, untuk syiar Islam, untuk syiar agama Allah. Dermawan Siti Khadijah, baik hatinya, hartanya banyak, tapi tidak takut hilang. Kenapa? Karena dipakai berjuang di jalan Allah. Kira-kira di bangkonol ayam mual awes siga Siti Khadijah. Amin ya robbal. Mudah-mudahan akhlakna singkos Siti Khadijah sadayana, amin. Subhanallah. Ini masuk dibalik salaki rek berangkat ngaji ge menihara resek. Mi boga duit teh jeung naon? Jerek ngaji pan kudu naik ojek. Ada duit 10.000 tah 2.000 weh. Sakitu teh menta jeung ongkos. Cuma bilang bara boga emas 1 kilo. Pak, jual tak emas 1 kilo, pake nyeun masjid, pake nyeun madrasah. Aya nu kitu. Siti Khadijah kaya, tidak sayang dengan hartanya, dipakai membela agama Allah. Akhirnya ketika Siti Khadijah meninggal, Nabi sedih hatinya. Tinggal saya tanya ibu, ibu lamun misalnya mau tiheula, kira-kira salaki ibu sediheun apa atoheun? Kunaon make cara ricik? Jawab sing jujur, sediheun apa atoheun? Allahu Akbar. Makana ku Rasulullah dicirian awe solehah mahiji at-ta'atu li amrihi, patuh dan taat kepada perintah suami. Cek selaki cicing, cek selaki berangkat. Ini wanita solehah, tidak banyak komentar. Ieu mau ulah dititah ka mana-mana ku selaki digegroge menihara rese. Mi kedeung. Ketika hideung salaki nungguan teu bijil pamajikan. Ibu mau lagi nyapu, lagi ngegosok ngeriska, lagi masak, atau lagi mandi, ibu mungkin lagi nyuci, dipanggil suami, cepat, jangan bilang keheula, geus tunda pegawaian, samperkeun salaki. Ini tipe wanita solehah, insya bilang bara bari mawa cai segelas acan mah bisi salaki hayang nginum, ibu tuh kudu bulak-balik ke dapur. Paling ge salaki nanyakeun, mi ning make mawa cai sagala, pan bapak teh minta cai. Pan Pak Umi masuk ngaji. Cek kiai ge lamun nyuguhan cai segelas ka salaki menang ganjaran sarua jeung ngalaksanakeun salat sunah 200 rakaat, gede teu pahalana. Cek si emak di tukang mama mung 200, hayang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Rek dibanyur salakina mah. Nyungkun nu kitu mah. Taat dan patuh kepada perintah suami. Selagi perintah suami tengah labrak karena aturan Allah subhanahu, kecuali suami nitah maksiat, nitah berbuat dosa, walaupun itu perintah suami tong dilaksanakan ke orang, insya. Nuka duana dawamul haya min zaujiha, ibu istri yang solehah itu melestarikan sifat malu di hadapan suami. Era kasalaki, makalah mengestimbul rasa era kasalaki, insya Allah bijil tawadu. Moal wani ngalawan kasalaki, amin. Aya kene sok ngalawan kasalaki popolotot di dia aya. Geus tong acung aya kabeh. Ini komplit. Subhanallah, ya Allah kalim baheula mager panganten anyar meni sopan kasalaki nyaan. Bahasana ge beda kasalaki. Papa, mama, papi, mami, apih, amih, mih, bihun kabeh di bareng. Ayeuna we kasalaki nyebutna ge bapak sia. Salaki ka pamajikan jadi masia. Komo keur penting balik usaha malam minggu teu mawa duit. Suk-isuk liwat hareupeun pamajikan, pan ngabilang pamajikan ka mana roromeheun. Cek salakina kacai pohangser. Ibu ngambek disebut pohangser, salaki marah disebut roromeheun. Akhirna ribut teu pira gara-gara bahasa. Makana ku Allah diatur dina Al-Qur'an, qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut, insya.
kudu kos keur panganten anyar atuh ceuk punten lain mamagah ngojai kamari ka ibu-ibu baheula mah liwat hareupeun salaki meuni dongko-dongko punten ngiring ngalangkung cek salakina meuni sopan pamajikan aing kadang-kadang rek dahar ge usad ised meuni siga suster ngesot diuk bari emong hayang hidup dikerebek-kerebek ditahan daerah ku salaki laras kitu cak laras subhanallah ya Allah garib disiapkan dahareun kabeh aya kokobok aya kobokan serpet aya lapna geus siap kabeh ayeuna mah rek liwat hareupeun salaki boro-boro punten gajleng di lengkahan kadang-kadang make supe di korehan cokor ta cokor aya nu kitu aya Allahu akbar subhanallah ayeuna mah salaki rek dahar nanyakeun kobokan mi kobokanna mana nyokotna emer ya cenah serebetna lapna eueuh peperkeun kana pitis coba sopan santun di hadapan suami saya bangga Pak lihat istri-istri kita anak-anak kita yang perempuan rek hadir ngaji kabeh marake tiung make busana muslimah alhamdulillah hanya ini terbaliknya keur ngaji rapih ondangan kabeh dipake perhiasan meuni rimil tapi lebah hareupeun salaki dibalik 180 derajat buuk keramik big temake tiung-tiung acan kos hayam menang nyakaran inyu Allah karim subhanallah senol jepit sebelah berem sebelah hejo anropang belum udah dipake salaki balik usaha bareng kapanasan di jalan ningali pemajikan tika jauhan langsung aja kursi Allahu la ilaha illal qayyum depan sana mah lampir berhareupeun ai di deketan ing pamajikan di papagahan ku salakina dinasehatan umi sialan si bener make pakaian teh ngerakeun wae kunaon ieu Kang eta kutang begas sabelah lu hiji disambung paniti aing ngajawabna bisaan Bang jangan lihat kutangnya yang penting rasanya bung astagfirullahaladzim salaki teu ngomong-ngomong rasa coba sopan santun di hadapan suami insya makanya cek Kangjeng Nabi wala tuqabbih ulah sok siling hina kasinggung seletik ku pamajikan ngahina ke pamajikan kasinggung seletik ku salaki ngahina ke salaki ini tidak boleh kata Nabi wala tuqabbih kemudian wala tajur ila fil mabit ketika suami dan istri ada masalah tong sok pundungan nu sok pundung aya kacarekan ku salaki bubuntal tengah beuting aya eusi lamari dikeluarkeun kabeh balik ke makolot aya meni aya kabeh kita tadi cenah peuting balik ke makolot teh nyokolot di loba masalah di imah bubuntal ngan bapak tengah peuting aya naon sia make balik tengah peuting make bubuntal kieu we disebut buah hangseur Pak sialah kata disebut buah hangseur kudu balik tepan bapak mah teh nyaho mah tangga uing teh geus kumaha Pak salaki teh geus tara gawe teu boga duit ka warung hutang meni ramai kabeh diobral hareupeun salaki hareupeun kolot akhirna kolot keur pusing di imah kalau masalah datang anak mau masalah kumaha cek kolot pan sia hayang kadinya wae aing mah tiba lagi teu satuju hiji eta kompor hurung bensin nyamperkeun minyak tanah gas meledak aya naon sia cek dulurna meuni kieu rame amat tengah peuting dijeritan biasa salah kita goblok polo usaha ngaranna wungkul balik teu duit kabeh diobrolkeun kabeh dibejakeun ka batur ka tetangga akhirna cek dulur cek batur cek bodoh-bodoh teuing ece mah ngora keneh iya salaki kitu mah sepak isukan ke benang deui tuh nambah fitnah nauzubillah amin cek adina geus berangkat ka Jakarta tinggalan nu kitu mah boro-boro hayang balik deui ka salaki ngadenge ngaran salaki geus ararateul betul naon sababna tong nyalahkeun batur tina baham urang keneh tina sungut urang keneh batur jadi nyaho tadina teu nuturkeun parentah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wala tajur illa fil mabit kecuali di imah sorangan misalna ye ece ti isuk dicarekan ku salaki salaki tingker laleuseuh tingker karareuheul kumaha balik usaha ngadak-ngadak datang ka imah cebluk pato ditembak engsel luncat ka mana boan ibu dicarekan ti isuk keneh cek ibu aing mending geus paranas ceuli dicarekan ibu salaki ye rek balik ka mahkol sok sina mah fitnah rek pindah we ke kamar tengah biasa sakamar jeung di kamar hareup ngadak-ngadak pindah ke kamar tengah ngelehan bisi salaki kalepasan ibu teu kaluar ti imah batur teh nyahoan luar rumah urang keur boga masalah jeung salaki laras itu
akhirna sok tingali hikmahna Isa imah kene mah bagi penting bagi tiris bagi penting bagi tiris salaki ti kamar hareup kokorondangan ka ruang tengah di ruang tengah tiris kene wae ayeuna mah asup ka kamar tengah pamajikan aluhur sofa bari nyang hareupan liang cak-cak bari melotot dasare mah henteu eta ai salakina di kolong bari nyang hareupan liang beurit rek hanyat era can menta hampura ka pamajikan ai kabutuh gede da awak katirisan akalna bisaan pura-pura kuliah hahaha yang sugan teh moal ditemalan ku pamajikan ti luhur hanyat cenah jadi deui ai kitu mah alhamdulillah Aisyah imah kene mah aya jalan piakureuna mata ketika ada masalah jangan coba-coba dibawa keluar dari rumah dulu biar orang lain tidak tahu permasalahan pribadi kita. Insya ini tipe wanita solehah dawamul hayam min zaujiha melestarikan sifat malu di hadapan suami lamun hareupeun salaki wae era komode hareupeun batur dan dia katingal itu nu garaduh ka era mah ngaji marake tiung rarapi alhamdulillah an sok kaciri nu sok make tiung jeung teu beda nu sok make tiung marek tengah peuting rek beurang kapanasan moal robah tiungna nu teu biasa make tiung ngaji nyengsol make tiung nage geus aja teh diomekeun atuh jadi kanyahoan ngaji dilaseutik ale gesek yang bujur alarateul aya tiung mah panghareupna pas kiai mukakeun kitab kasinggung ku katerangan usah disen ngeser ngadegetan lawang panto cek nu deket lawang panto cenah ngadegetan lawang panto tadi hareup mah hareudang lobaan teuing kuku hareudang hatena kasinggung ku katerangan dina lawang panto kasinggung keneh wae mundur deui ngadegetan senal cek ibu-ibu deket senal cenah ngadegetan senal pana lawang panto mah ngahalangan nu liwat karunya batur keluar ke halangan di dieu mah ngonahon bisa nyanghunyar bisa make sendal bisa nangtung bisa balik pangheulana teu balik deui akhirna mah datang ka imah panto imah can dibuka tiung geus lepas ti heula betul alung-alungkeun kana kastop beres bukaan tiung aya RT namuk assalamualaikum nitip na jandela aya Pak RT era beureun rek nyamperkeun RT teu make tiung joko tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula teu nyawa tiung nalesang murag nu kacokot sempak salakina emprekeun we geus nasirah Allahu Akbar pas bukakeun panto RT teu bisa ngomong bari tungkul ngan susurian eta RT Yukatiluna ibu istri yang solehah lihat Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardun nafsaha alaihi indan naumi awe soleha lamun ti peuting tara daekeun sare lamun can nawaran ka salakina ece osok nawaran ka salaki tara ieu penyakitna meuli tara kabeh ai tadi osok kabeh ayeuna tara kabeh tawaran salaki dah Pak tadi tawaran ge di korehan wae bisi pohoeun maklum balik gawe capek tawaran Jumai salaki loba duit meuni kabeh ditawar-tawarkeun. Lebah salaki boke, meuni siga toke. Pun salaki loba duit, mata ibu sok kedat-kedit. Kadang-kadang cuat ciwit, mere liang deket birit. Pun salaki eker boke, diajak ke hararese, nungguan nepi kasare. Akhirna masih gatoke, ceklek ya salaki. Tawaran. Tupan cenah era nawarana anak can sarare atuh make bahasa isyarat budak ulah senang ngartieun kumaha make bahasa isyaratna lamun salaki jima jeung pamajikan malam Jumaah meunang ganjaran sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi beres salat isya ece langsung ngomong ka salaki Kang maihan Yahudi moal ngartieun anak moal jeung salakina hayu mi siap setar jam 10 jungkel 70 Yahudi parar air jam hiji salaki meureun hayang nambah kokoreh deui mah nyagekan Yahudi deui yuk jeung pamajikan asing eling bapasnya lu tadi can dikubur kabeh jeung 70 atuh Yahudi mah matak tawaran salaki insya jemaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Siti Khadijah solehah akhirnya Nabi sedih ditinggal oleh istri yang tercintanya. Nu kaduana pamannya Rasulullah
Sayyid Abu Thalib mengurus Kangjeng Nabi di usia 8 tahun sampai ke Rasulullah mendapatkan risalah dari Allah, sama meninggal terlebih dahulu. Nabi ditinggal oleh dua manusia yang paling mencintai Rasulullah dan dicintai oleh Nabi, meninggal. Nabi sedih sampai di tahun itu terkenal dengan nama Amul Huzni, tahun yang penuh dengan kesedihan. Sedih Nabi kemana berangkatnya? Ke masjid. Nabi galau hatinya, kemana berangkatnya? Ke masjid. Yang lain akang kunaon sih kos nubaring sangamat parusing aing mah. Ayeuna rek ka mana? Rek musab. Ayeuna pusing di bawah mancing. Coba ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingat, dengan mengingat Allah, dengan berzikir kepada Allah, ini akan menenangkan hati. Amin. Ya Rabbal, hayang tenang hati, hayang tenang pikiran, sok loba zikir ka Allah, istighfar sing seueur. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah. Alung-alungkeun kana seusehaneun, suk-isuk nyeusehan di sisi susukan bari dikebot-kebotkeun kalau salaki kana batur ka sararoe. Astagfirullah loba bayaran, kita tangan aja nih loba bayaran. Ya salah kita geblek pelo balik terima duit kokolor kasih susahaneun wae. Rek menang ganjaran teu jadi, rek dihampura dosa teu jadi, malah nambah dosa. Naudzubillah imin. Istighfar yang banyak, insya tenang hati. Akhirnya Nabi berangkat ke masjid. Sok di masjid mah orang memeh asup ke masjid wudu heula, betul? Beres wudu asup ke masjid, aya salat sunah tahiyatul masjid. Cek Kangjeng Rasul, siapapun ketika datang ke masjid jangan dulu duduk sebelum melaksanakan salat sunnah 2 rakaat, salat sunnah tahiyatul masjid, menghormat masjid. Makanya hormat masjid orang ulah di kotoran, insya peperihan kalau orang baheula hayang boga masjid agreng model kieu hese na lain kira. Masjid baheula mah Allahu Akbar ningali tihang lagi make awi. Disebut lagi tajum, surau, musola. Duhur nage make hatap, gigir make bilik, hanap nage bolong di keramik, talupuh awi menang melahan, betul. Tapi tinggali ruhul ibadah nakolot urang semangat menjalankan ibadah ke Allah. Tinggali jalan becek, tinggali poek lampu, tinggali jauh jarak ke masjid. Datang waktu sholat, kadang nabeh beduk di masjid. Atau emprakna tong saware-saware. Iya, terima kasih. Percis anak TK. Ajakal aing emprak. Nah di mana nabeh bedug di emprakan? Mang manuk di emprakan. Aya elmuna teu teu sembarangan. Sok ayeuna aya aki-aki datang ke masjid rek nabeh bedug. Datang budak ngora direbut panakolna, uing nabeh bedug kieu dah. Aki nabeh bedug. Sarekan aki-aki koloyor ka jero mushola ka jero masjid. Ulah nabeh bedug. Takol bedugna teu make ilmu. Ibu-ibu kalau luar kabeh dak jelema gelo ngadulang subuh-subuh. Disebut lagi jelema. Aki-aki ngahurungkeun sapeker rek adzan. Karaknya kalau mik direbut deui mikna. Wingki adzan dah. Diuk aki-aki mah. Diuk aki-aki dijuru ulahkeun adzan. Ai keleuweung adzan hayya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna. Hayya ala sholah. Allahu Akbar. Aki-aki hudak jang ini hayal Allahu Akbar. Paling kawalan sataku aki-aki. Maka kudu sing tawadu ka kolot mah insya. Ya maka kolot culang
naudzubillahi min syariat moal aya anak lamun teu aya kolot, betul? Kolot mah kasebutna ge lamun kolot jadi loba harta, anak jadi raja, betul? Naon nu teu dibikeun ka anak? Harta kolot, harta anak, tapi anak kaya, tidak sedikit orang tua hanya jadi pembantu, betul? 5 tahun jadi milioner, jadi orang kaya, lupa dengan orang tua. Geus porosot usahana bangkrut teh, miskin deui, harta geus saep tengah penting ngomong ka pamajikan memesare. Mah ai urang cenah teu nyaba ka abah ka emang geus sabaraha lila. Ceuk pamajikanna eta we cenah teh anak pengleutir geus 5 tahun Kang ayeuna. Urang teh 5 tahun teu nyaba ka kolot. Cenah isukan atuh urang nyaba ka ditu, urang sugan didoakeun jadi beunghar deui. Niatna ge geus salah. Cek pamajikanna era cenah Kang urang geus tara beberean. Akang cenah boga duitnya 20.000. Cek pamajikanna itu cenah aya beasnya tinggal 2 liter geus bawa. Akhirna bawa duit 20.000, beas 2 liter. Anak 7 dibawa kabeh aing ngenong saminggu. Dasar kolot, layar tali aisannya we ka anak, betul? Tuh, nepikeun ka kolot mah terus didoakeun, hasia sing maju deh usahana sing bener deh. Geus beunghar deui ge tong poho ka budak yatim, tong poho ka fakir miskin, zakatna kaluarkeun. Aing mah tiba ge lain hayang dibere ku anak, tapi hiji nyaah ka sia supaya banda teh nyelametkeun di akhirat. Tuh kolot mah ku saking nyaah ka anak. Berangkat ka pasar ningali pakaian sing garantung di pasar, hate mah ceurik inget ka anak. Anak aing keur di pasantren, keur di madrasah, keur di sakola. Babaturan geus make pakaian model kitu, anak aing can kabeulikeun, ceurik hate kolot mah. Datang ke tempat ondangan, datang ke tempat pengajian, hadir di subuhan kadaharan, rek ngahuap tapi ka ditunda heula. Ceuk kunaon lain dihuapkeun. Teu tega inget ka anak jam 1 sok balik di madrasah can aya kadangan naon. Matak wajar kolot urang mah baheula lamun aronangan sok marawat carecet sapu tangan. Teu hajat eueuh, papais wajib ahli ararasuk. Wah, kana kutangkeun. Ai balik datang ka imah cek salakina umi sia kudu dikutang sia jeung gedean. Hitu eta. Ai pas dibukakeun aya wajib jeung ahli, inget ka anak kolot mah leres kitu. Tak sing tawadu ka kolot insya. Kolot urang mah hayang boga masjid agreng teh hararese. Datang waktu sholat bring berangkat ke masjid bari jalan balarese kene. Jalan satapak kene urut keboliwat kadinya ngising di dinya. Makana apik korot ulat marek berangkat ke masjid teh wanian make samping ti imah, sampingna sok dibelikeun kana cangkeng. Sok tingali sepuh-sepuh urang baheula rek ka masjid teu wani make samping ti imah. Da jalanna can siga ayeuna. Ceuk si abah pancera ieu lamun dipake ti imah kene samping abah, kumaha lamun abah keur leumpang kakeceretan ku najis eta sampingna. Akhirna ku abah dipake salat teu sah salat abah tuh. Makana musola baheula mah sok araya kastopan gantungan baju. Datang ka musola porosot kokolorna gantungkeun na kastop pake sampingna karak wudu salat. Aya 10 aki-aki salat 10 kokolor baris di tukang. Beureum nu hejo nu koneng nu bodas baris kabeh. Imam takbir kabeh, imam ruku kabeh, imam sujud kabeh. Beres sujud aya diuk di antara 2 sujud. Talupuh beda jeung keramik. Didiukan kelobaan ngaraket muka. Maka ning si abah geus laer meureun kokolor disampaikeun na kastop nyumpor sikina hiji ka handap. Ai imam hudang Allahu akbar. Si abah telat hudangna talupuh rapat manten. Aing kajepet. Menireum ai cai matana. Apakah si abah kapokeun teh salat deui? Oh maaf, ada ruhul ibadah dalam hatinya, semangat menjalankan ibadah kepada Allah. Besok berangkat lagi subuh, berangkat deui berjamaah deui. Alhamdulillah. Makanya ini Pak yang dikhawatirkan oleh Nabi, kata Nabi wa masajiduhum ma'amiratun wa hiya kharabun minal huda. Umat Islam di akhir zaman bakal baroga masjid nyeun masjid pagede-gede, pa agreng-agreng, pa bagus-bagus, rame kerajaban kermuludan, tapi esina jauh tina hidayah Allah subhanahu. Terlihat subuh sok sanu hadir ti heula jam 4 geus hararudang kolot urang mah jalalinger. Bulan puasa mah komo jam 3 geus diuk di masjid di mushola ngaul geus sapeker syabah hararudang. Punten lain ngaledek aki-aki untuk diminta supaya budak kora naikkan dek ke masjid, amin.
Pan lamun budak ngora darekeun ka masjid udah bisa bagi-bagi tugas, betul? Nabah beduk ku budak ngora, adzan ku budak ngora pan geunah. Adzanna lepas keneh, napasna panjang, surana harus. Allahu akbar, Allahu akbar. SCTP eta mah pindahkeun kana RCTI beda adzan eta mah adzan Mekah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sarwa na RCTI sarwa depan ieu nu adana pindahkeun kana Indosiar beda adzan Bangkonol. Aya na TV aya na TV ieu mah Allahu akbar, Allahu akbar. Na TV eta mah tira kudu di nu adzan siga kitu atuh. Adzan ku budak ngurapan geunah imam karak pasrahkeun ka guru urang sadayana insya bagi-bagi tugas. Ieu mah diborong ku aki-aki kabeh. Heuda eueuh nu ngorana. Adzan aki-aki as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Beres adzan gedepruk sarolat sunah tiluan baris aki-aki kabeh. Beres salat sunah dariuk bari wariridan bari tararungkul. Nungguan imam rek salat subuh beki beurang imam can datang keneh wae. Bisa orang nyileuk rozan ke mana? Tuh hiji meureun tatanggana apaleun eueuh jira kerja raga Cirebon can balik. Ini mah mana saha ieu? Bingung neangan imam eueuh. Keur bingung nungguan imam datang baturna aki-aki keneh mulai kurang. Akhirna karak datang direjeng titah imaman. Dipaksa batur karak datang ka masjid titah imaman. Da rumasa aing teh lain imam mundur mung aing hiji salahan. Wah, daripada teu berjamaah. Maksakeun maneh da didorong ku tiluan. Kan memeh imaman ngomong heula, "Awas ya demi sirikeun aing." Agak harap dah. Usyali fardu subuhi. Udah makmum lagi aki-aki kabeh atuh. Allahu akbar. Baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Hatam Fatihah ada apa ti leutik atuh. Kan maklum teu biasa ngimaman baca Fatihah ge keder. Batur goiril meh nama gurawil. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin cenah tukang menengah kerem masih kutiluan. Ya budak ngora beureun kakarak insap daikeun ka masjid pas mukakeun pato masjid aki-aki keur amin. Balik deui teh jadi. Batak bagi-bagi tugas, urang makmurkeun deui masjid, urang ramekeun eusian ku salat berjamaah zikir kabeh di masjid insya. Sok panglama malam Jumaah di masjid meuni rame kudu marhaba betul. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Nuhi hati Nabi dengan yakin. Anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Urang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah ningali ka Gusti Allah. Walaupun dalam kenyataannya kita tidak bisa melihat Allah, yakinkan dalam hati Allah Maha melihat kita. Ketika manusia hatinya sudah selalu merasa diri diperhatikan oleh Allah, yakin mau berbicara apapun, rek ngomong naon baik, rek ngalangkah ka mana baik akan dipikir terlebih dahulu. Kira-kira aing ngomong ki aya manfaatan moal ya, kira-kira ngalengkah ke belah ditu aya maslahatna moal ya. Ini Islam. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Sebaik-baik orang Islam adalah yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Ada manfaatnya silakan, tidak ada manfaatnya belum jauh-jauh. Banyak orang di akhir zaman sekarang
geus teu ningali sisi manfaat jeung mafsadatna, nu penting aing hebat, nu penting hayang aing kacumponan masalah halal haram itu mah nomor kasabaraha. Pantas Nabi sampaikan, sayati zamanun ala ummati la yuballi bil halali war harami, akan datang satu masa kepada umatku di mana mereka tidak akan peduli mana halal mana haram, nu penting aing hebat, nu penting aing sukses, halal haram bukan urusan. Padahal Nabi sampaikan al halalu bayyin wal haram bayyin, halal itu jelas, haram itu jelas, halal silakan, haram ya jangan. Insya punten cek kang keur leutikeun we na akang boga pamajikan keur hamil ece keur keureuneuh 4 bulan disebut teh nyiram ngidam eta mulai sok bijil penyakit ningali sangu bau nepo salaki ijid nepo mitoh liwat asa yang utah ningali duit mah anger we hejo penyakit ibu-ibu keur hamil pan kitu. Ya Allah subhanallah sok loba parancah hayang teu pararuguh tengah peuting hayang mangah ngora salaki teh terekelan karena tangkal mangga eta teh nyiksa salaki nu buku majarkeun cenah boga anak bisi ngacah eueuh ti dituna tanyakeun ka guru urang sugan Kyai Idris aya kitab naon teu kapanggih nu puguh mah di mana ibu-ibu ngelahirkeun abrak-abrak ngacah hiji bogaan penyakit can bisa nyiduh sakitu we geus bisa nyiduh mah cager insyaallah nyiksa salaki tengah peuting keur kerek dihudangkeun sing aya barokahna keur lebah lepat sareng salah tina kaburuan sim kuring hoyong dihapunten ku sadayana bade ngahampura sadayana ka abdi bade. Alhamdulillah didoakeun mudah-mudahan urang ngadua urang sadaya sing panjang umur sehat walafiat biasa tepang deui dina waktu sareng acara nu salesa. Jangan dulu bubar ibu, maaf sebelum ditutup doa oleh guru kita semua. Sakitu nu kapihatur sim kuring hadalan Allah wa yakum ajmain billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.